Sampai putus saja sudah hubungan kita, daripada lama-lama aku mati tersiksa. Cukup sudah ku mengerti apa yang ku harap darimu. Aku hanya punya cinta dan tak punya apa-apa. Oh. Geus ah. Pusing aing ya. Pet, di bangkit nyanyian teu puguh urang tinggal rokok aja yut, kumaha yut. Rokok kopi oh. Mata yang duit. Pusing ah. Baru kurang jadi teh. Duit mana sih kan? Duit mana aing ka salah aing ah. Oh, masih kasih lemah itu mah. Aing dek eta. Sana mana to? Wow. Pet, si Dayut pusing-pusing amat sih. Di bang hayang kopi. Gitar aya ieu. Bawa mah aus gitar ieu. Ah, iya, aing dibawa gitar ieu. Duit. Bisa kebeli kopi jeung rokok berenang. Ya. Mana sih si Uto? Gitar aja lu. Bawa si Uto nya di bawahnya. Nyomot lo. Ini si Uto ya. Situ yang dompet, ya. Wan lah tadi. Cuman saya tinggal dia nya. Aing biduan tadi. Aing bapak jatuh jinang. Nang naon tadi? Ah nya aing bang dilihat ada mulai. Kata nyari dia awak kira awak aing ieu. Kira hadiahnya teh bang bang sabun, bang keur nyisir doang. Lumayan. Bang nyari awak nyari mana sih? Kan awak nyari bang. Aing tadi biduan eta apa? Makan kerupuk. Jual genep aing tadi. Buset. Saya pasti juara genep. Eh, menang buku keur budak. Lumayan. Pentingnya lagi boleh. Di mana, Be? Kecamatan. Oh, boleh. Oke lah siap aing. Ya samper aing nya. Aing siap aing. Oh, boleh mah. Nah, kebetulan si aya yot. Naon to? Aya yo, aing jual gitar yot. Jual gitar. Oh, Ini biasa buka gitar sih toh. lah alus ieu gitar. Ieu Spanyol. Masih bisa ke gitar? Bisa. Pan urut aing kuat urut baheula lagi urut pan. Urut naon? Urut tuang urut. Ya pantes sih. Lalu apa tukang urut? Aing musisi aing mah. Berarti yang musisi aing sih ya. Ya aing teh buka duit ya. Eh, mau Iya, mau. 200 beli ya. Coba pengen gitar harus teh ya. Buat alus lah gitar Spanyol. Ya, suaranya ngetrik. Ayo bayar 200 lah. Ada dia. 200 geus aing mah gede-gede jeung sia mah. Mahal teh ieu. Henteu lah eta geus murah banget eta 200 ge aing peda butuh aing mah, teu butuh teh ngajual ieu. Nah, aing lamun 200 duit eueuh. Ya berapa duit? Tahun pegoh. Tadi kajian teuing. Ya. Cuman Heeh. TF nya. Oh, aing TF aing aing tambah duit cash aing mah. Kajian kajian. Heeh. TF bener. Aja nomorna. Aya geus aja. Pegoh nya. Jadi pego deal nah. Geus kajian lah aing tinggal bikin pisan. Eh, sip lah. Heeh, geus heeh geus kitu nya. Heeh, sok. Aing lah. Heeh, sip. Deal ya deal nya. Ya, siap. Oh. Aing dua pisan ya soalna. Lumayan lah daripada lagi. Aduh. Aneh tadi tuh tadi kakina lu kasal. Pusing lah ya. Molor wae sia yut. Tah rokok tah, kopi tah. Sia yang kopi yang rokok tah aya tah aing mah. Usaha kok aing. Si hebat itu. Rokok menang lah. Heeh. Eh kopi juga rokok toh. Heeh, sok. Tah rokok tah. Nah, aya duit mah aing mah. Ngarokok ulang geus, rokok teh tanya. Minum ya. Minum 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 minum. Bisnis apa sih ya? Bisnis aing mah geus pokona mah sia penting ngopi geus tong loba tanya naon, ngopi ngarokok sakuatna. Nah, enak mah aing nih kalau lain nya, nih ka dieu geuning nya. Ah, siap. Aya perlu aing, aya perlu heula, aya urusan penting. Tunggu toh ya. Oh, ayo kopi heula sakuatna, yut. Tunggu. Ambil di mana sih itu ya? Rokok, kopi, oke lah. Oke, ayo curiga ya. Ada aing lu. Dok si Utu ngajual gitar aing. Ada curiga ya. Si Utoy eta aing dibawa. Ah, ngan si Utoy lah ya. Gitar geus aya ye, yot. Ini request lagu. Lagu naon ya? Lagu Raja. Naon judulna? Jujur. Boleh, kang cerita mah. Yot. Eh, yot. Yot. Di mana ya? Yo, gitar aing ya. Naon sih ya? Aing nang meuli. Bisa sia meulina? Ti si Uto. Si Uto. Heuh, tang si Ruben tah. Si naon ya aing ya? Emang gitar aing yot, ku si Uto dicokot. Mah kok geus dibeli? Pego aing meuli ke mana ieu? Sia tong ngabawa gitar yot. Emang nu boga gitar sia doang. Aing mah ya anu eta anu tah stikeran ya. Mana? Tah. Bing kreator. Oh, nya teh aing. Aing nang meuli si Uto aing mah. Tah, bisa kitu lah emang. Ya doang buka Oh, ya, gitar. ya, pokoknya mah gitar aing yot ya. Tuh. Ina aya, ina tuh. Heeh, main gitar siapa bener mah jeung nya udah nya. Aing udah nang meuli pan si nya band nya. Eh paling beli lagi lah. Bisa kitu kalau main coklat lagi lah. Iya, pada cari kita baru dengan cara Tuh. Oke, Ayo, contoh lah, aing rugi lah. Kalau gitar coklat sia, duit aing eueuh. Ayo, kawan, jelasin ke si Uto. Ayo, Ayo. tangan coklat udah, udah. Ah, bener urusan ya si Uto ya. Aing banget ah. Ah, aing duit aya lah ngajual gitar rokok aya. Mending molor heula aing nyantai ah. Buka duit ieu, hees ge tenang pikiran. Aduh. Uto, Uto. Isi gitar aing dijual. Lanjut. Gitar aing dijual sih ya. Mata, apa ieu duit aing ku siapa pake ngopi tuh, jeung rokok. Set, Uto, nah bener gitar aing udah dijual cuma gara beli kopi jeung rokok. Apa sih pusing wae hayang ngopi hayang ngarokok nya geus ku aing gitar dijual. Pan teh duit aing tah ku siapa pake ngopi pake ngarokok duit aing gitu. Rokok aya keneh kopi aya keneh. Masih itu ngomong gitar sia wae. Aing era ya aing ya. Geus lah duit aing. Ayo siapa yang ngopi duit aing. Apa mah? Duit kudu aya lamun gitar hayang eta mah. Yot, mah yot ya. Ya iya bos ya. Jadi di sini pego. Di mana duit aing eueuh nama boro jeung atuh. Itu terus aing ngopi ku sia teh jeung rokok. Ada sih yot, anjir sih. Duit aing eueuh. Buru-buru jangan gantian gitar aing. Aing beton dibeli Duit aing buras. Aing gitar sia aing mah aing pakai gitar sia yot. Ih lain mana aing sih lain teh ngeluh wae yang kopi ngarokok. Aing mah tahu usaha. Beres kopi jeung rokok. Iya,